kababayan Cilkocar kecil dari anak pedesaan. Baju bangsa hitam, peci miring ke kanan, jadi kiasan dari anak pedesaan. Mirip legenda yang dulu pernah ada, lahir di Sunda dari yang punya mantan, dari yang asli Indonesia. Cilkocar kecil dari yang kababayan, Cilkocar kecil dari yang anak pedesaan. Kocar kecil. Nah, haus wantenan manuk teh. Bawa pararainya. Sok, aremam. Ya tereh arageung lah. Sok, dahar. Nah, jika suanten si Abah. Kulan, Bah. Oh, nyabah ke lantasan. Pada aya naon, Bah? Pangalakan kalapa Abah. Oh. Ada eta Abah keur naon atuh? Abah makan melahan suruh we biasa. Emang kalapana di mana, Bah? Tuh, anu di sawah teh anjing. Ontos karolot, Bah. Kira-kira kolotan mana ujung Abah? Ngomong naon maneh dari yang dia. Henteu, Bah, eta kalapa Abah gitu geus karolot maksudnya gitu, Bah. Jigelah burukan lah. Oh, mohon, Bah, ya. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Aisi dari yang kemananya Bismillah tepani hayang panggil ini. Hei, ini ada Rian. Ayo. Aya naon, Mang? Aya iya nanti. Bismillah we tugas pangi, hayang pangi. Ya biasa sibuk ieu kan, sibuk marap manuk teh mah, boga inguan manuk. Manuk di mana? Aya we. Lain ieu teh di Titangala. Kalapa ku si Abah teh, tapi ting di mana? Atuh eta kalapa, itu kalapa. Loba kalapa di dieu mah. Oh ya da atuh, nu batur eta mah. Terus si Abah mah duka di mana? Kantun we mi warang ngala ai dituduhkeun henteu coba. Paura nu batur. Nah,
Oh, anu si abah mah aya ieu na nanti. Di paling mana? Tuh di ditu tuh, kan? Oh di ditu. Heeh, di ditu. Rek ngilu nganter mal amang. Moal. Oh, oh atuh. Keren. Oh, atuh gue. Nah, itu mah.